nafi atau ilmu bermanfaat, kategori ilmu nafi'. Tidak semua ilmu itu dikategorikan ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat. Lalu apa yang disebut dengan ilmu nafi'? Kata Imam Al-Ghazali, karena memang Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya itu orang yang paling berani membagi ilmu, sampai membagi ahli ilmu pun salah satu skema atau pembagian yang luar biasa itu dilakukan oleh Imam Al-Ghazali. Kata Imam Ghazali, ilmu nafi itu adalah ilmu yang menambahkan rasa takut kepadamu terhadap Allah, ilmu yang menyadarkan kepada engkau akan busuknya diri kita, ilmu yang membuat kita semakin betah beribadah kepada Allah, ilmu yang membuat kita tidak semakin tergoda dengan kenikmatan dunia, ilmu yang membuat kita asyik mencari kenikmatan akhirat. Itu yang disebut dengan ilmu nafi'. Sanajan ente ngomongna ilmu nuker diaji ilmu tasawuf, tapi lamun tema ilmu tasawufna jamukur awak batur, lain ilmu nafi'. Kapan dina ilmu tasawuf teh dijelaskan tentang riya, dijelaskan tentang takabur, dijelaskan tentang ujub. Tetapi manehanana ketika ngaji riya, ketika ngaji bab ujub, bab takabur itu jamukur awak batur. Sehingga cek manehanana ala si Rispan gitu riya eta teh. Padahal ari ngaranna ilmu tasawuf mah jamukur awak kurang, lain ukur awak batur. Sekali deh, jangan sampai orang mempelajari ilmu tasawuf, mengamalkan ilmu tasawuf, tapi malah mencederai ilmu tasawuf. Imam Al-Ghazali di kitab Ihya juz kasabaraha itu ngabahas tentang al-maghrurin. Al-maghrurin itu artinya orang-orang tertipu. Di salah sawios orang-orang anu tertipu teh disebutkan ku Imam Ghazali al-ulama, orang-orang berilmu cendekiawan, wal mutasawwifah, orang-orang nu tasawuf, ngerasa diri ahli tasawuf, ngerasa diri ahli zikir. Memang manehna ahli tasawuf dan ngaji tasawuf, memang manehna tukang zikir, oh resep betah zikir naogenan lillah, tetapi merasa diri, nah ini persoalan. Tetapi ketika merasa diri adalah orang yang paling sufi, merasa diri adalah orang yang paling banyak ingatnya kepada Allah, inilah yang disebut oleh Imam Ghazali, ini orang-orang tasawuf yang sebenarnya tertipu dengan tasawufnya. Memang cobaan ngaji tasawuf teh gitu. Loba jalma nu ngaji tasawuf resepna teh menghukumi orang. Terus ngaji tasawuf alah eta mah ahli bid'ah. Tuh tingali pakaianana teh sunnah. Aya sunnah mah bodas make kolor, make jubah sunnah, make beno sunnah, itu teh sunnah kita mah. Asapang sunnah nawe asapang deket jeung Nabi manehna. Penyakit jalma-jalma kerneangan ilmu teh gitu, merasa diri lebih dekat dan orang yang paling dekat dengan Allah Subhanahu. Maka Imam Ghazali disebutnya orang itu belum mendapatkan ilmu nafi. Imam Ghazali dikategorikan orang itu belum mendapatkan ilmu nafi, orang itu belum mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Sabab kategorina orang, kategorina ilmu manfaat mah ilmu yang membuat kita bertambah kecintaan kepada Allah, bertambah rasa takut kepada Allah, bertambah tahu diri akan aib-aib kita, lain resep
nyalahkeun jeung ngahukuman batur. Saha anu ujub teh lain batur urang. Saha anu ria teh lain batur urang. Saha anu males teh lain batur urang. Saha anu keur dicerca ku para ulama teh lain batur urang. Buah-buah anu disebutkeun dina Al-Qur'an jalma munafik teh urang ogenan dak cerita jalma munafik wa idza qamu ila sholati qamu kusala, di mana-mana rek salat malesna kacida. Saha eta? Wa idza qamu ila sholati qamu kusala, tatkala salat wala yadhkurunallaha illa qalila. Keur salat nu dieling anu diingetna lain Allah, nu diingatna Allah ngan saukur sabaraha persen dina salatna. So eta tus itu jalma munafik mah lain eta teh urang. Jadi temenan anu hadir pengajian malam Salasa nyalahkeun kana ajaran batur. Ieu perkara anu paling terlarang. Kalau memang ajaran orang lain itu tidak bertentangan dengan Al-Quran dan hadis juga ijma ulama, kita akomodir, kita akui walaupun berbeda. Tetapi lamun tema menyalahi ketentuan ijma, menyalahi ketentuan Quran dan hadis, itu yang kita lawan. Maka dalam kaidah dibilangnya la yunkaru al-mujma' alaih wa innama yunkaru al-mukhtalaf alaih. Yang kita la yunkaru al-mukhtalaf alaih, kita tidak mengingkari adanya perbedaan sesuatu yang memang menimbulkan perbedaan. Kunut jeung nu teu kunut lah eta mah tu furu'iyah. Talamun jamaah aya nu ngomongkeun salat lohor jadi sunnah muakkad, karek urang dilawan. Seperti aya nu ngomongkeun Quran ayeuna teh perlu direvisi. Ayat cendikiawan muslim cenah, padahal itu adalah orang Syiah di India anu menghapus sekian ratus ayat Al-Quran yang katanya itu sudah tidak sesuai dengan konteks zaman ayeuna. Dan Quran versi manehanana anu kudu diterbitkeun di India. Nauzubillahi min dzalik. Eta nu kudu urang dilawan.